Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala mu'alif rahimahumullah wa nafa'ana bi fi ulumihi fid darain amin. Allahumma aftah lana futuhal arifin ya fatahu ya alim ya razzaq ya karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan balighun bayyinan nafi'ali wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa waqpa waktu duhri mangka ari waktu duhur. Eta min zawalis samsi, eta min zawalis samsi mimitina tina kaluarna panon poe. Mimiti tina kaluarna panon poe. Min ibtida. An wastis sama itina tengah-tengah langit. Ila ayazida nepi kayen tambah, illa ayazida nepi kayen tambah naun dillu syai'i opo dillu syai'i aup opo naun dillu syai'i kalangkangna perkara. Ala mislihi kana misilna ieu sek. Ba'dal istiwa'i dina sabada kalangkangna waktu istiwa. Dina sabada kalangkangna waktu istiwa mana wa waktul asri sareng ari waktuna asar. Eta minaz ziyadati tetep timimitina timimiti. Eta min ziyadati tetep timimiti tina nambah. Ala dillil misli kana kalangkang. Ala dillil misli kana kalangkang misil umpama. Ila gurubi samsi nepi ka surupna panon poe. Ila gurubi samsi nepi ka surupna panon poe kuliha tegesna ieu samsun. Kuliha tegesna sakabehna ieu samsun.
Wa waktul maghribi sareng ari waktuna maghrib eta min tamami gurubi samsi mimiti tina sampurnana surup panon poe mimiti tina sampurna surupna panon poe hatta yagiba sehingga lengit naon asapaku mega al ahmaru anu berem naon asapakul ahmari mega anu berem naon asapaku mega al ahmaru anu berem wa waktul isai sareng ari waktuna isa eta min maghibi syafaqi mimiti leungit na mega al ahmari anu berem hatta yatla'a sehingga bijil naon awalul fajri mimitina fajar awalna fajar naon awalul fajri sodiki mimitina awal fajar sodik wa waktuha sareng ari waktu subhi sareng ari waktuna subuh eta min tulu'i awalil fajri sodiki timimiti keluar mimitina fajar sodik hatayat la'a sehingga bijil naon awalus samsi mimitina atau awalna panon poe naon awalus samsi mimiti atau awalna bijilna panon poe sok Bismillahirrahmanirrahim. Ya mah waktul duhri ngajelaskeun tentang waktu-waktuna salat. Bahwa waktuna duhur teh nyaeta min zawali samsi. Min didia min ibtida. Jadi timimiti lingsirna panon poe. Lamun geus panon poe lingsir nepi ka luhur di tengah-tengah urang, tengah-tengah langit. Nepi ka mentama ieu ditancrebkeun kitu. Si matahari teh geus aya di tengah-tengah. Nepi ka tambah. Biasana lamun geus di tengah-tengah teu aya kalangkangan. Nambah saeutik berarti geus asup waktu duhur. Eta gampang tinggal tancrebkeun bae. Nah, ke di mana-mana kelangkangan berarti ieu geus dina tengah-tengah langit. Ketika nambah eta kalangkang berarti geus asup kana waktu duhur. Ta waktuna duhur. Maringkes. Nasapina mah sampai ka akhirna waktu duhur. Terus waktuna asar
waktuna asar teh nyaeta nalika mana min ziyadati ala dilil misli. Ya ina tancrebkeun bae tah tihang atau tongkat atau naon bae tancrebkeun di tengah-tengah. Misal nu ditancrebkeun teh ukuranna 1 meter. Tuh. Kalangkangna aya 1 meter berarti yang geus asup waktu asar. Berarti beak waktu duhur. Kitu bae. Gampangna. Sabab di dieu min ziyadati ala dilil misli. Misal tadi nu ditancrebkeun teh 1 meter, kalangkangna geus aya 1 meter, nambahan misal jadi 1 meter 10 cm atau 1 meter 20 cm, berarti eta geus asup kana waktu asar. Ini lebah HP. Nanti jiak. Ayeuna mah teh sejak. Atau aya dingke lamun ngajina suwe mah pake rubu nentukeun tanggal, tina tanggal urang geus nyaho jam. Ari ngajina suwe. Terserah ke kitabna rek pake Sulamun Awraq di. Non Takribul Maqsad atau Sulamun Ayren. Nya sing suwe be ngajina. Karake sapina geus balik. Riyad karake geus balik. Eta lamun subuh nganggur teu ngaji mah teu sorogan takrib ke dilombakeun Pak. Sok lomba tas nin takrib sorogeun. Tata dingges kembali deui. Jadi waktuna asar teh nalika tambahna kalangkang misilna eta perkara. Misal tadi naon anu ditancrebkeun teh 1 meter terus kalangkangna 1 meter nambah jadi 1 meter sabaraha tadi 1 meter 10 atau 1 meter 20 maka tang asup waktu asar. Tuh, irabiakna berarti nepi ka ila gurubi samsi. Sabab naon? Sabab waktuna maghrib eta nalika geus sampurnana surupna panon poe. Wa waktul maghribi min tamami gurubi samsi. Aris panon poe can sampurna tenggelam berarti can asup waktu maghrib mah geus bener-bener tenggelam. Berarti ieu geus asup kana waktu maghrib. Hatta yagliba asapaku. Nepi ka atau sahingga leungit naon mega anu beureum. Di luhur geuning sok aya mega beureum teh. Tah lamun geus mega beureum leungit maka beaklah waktu maghrib. Asup kana wa waktul isai min maghribis safakil ahmari. Asup kana waktu isya nyaeta kapan waktu isya? Ketika eta leungitna mega anu beureum maka asuplah waktu isya. Nepi ka iraha waktu isya teh hatta yatla awalul fajri shadiq. Nepi ka mimiti bijilna nyaeta mimiti pajar sidik. Aya pajar sidik, aya pajar kidib.
Teu salama pajar sidik mah arahna ti wetan di tetan ka kidul tah ai kidib mah kabalikna nyaeta ti timur ka barat. Tah wa waktu subuh geus bijilna awal fajar sidik berarti beaklah waktu isya asup karena waktu subuh. Tuh. Jadi geus datang mimiti fajar sidik berarti geus asup waktu subuh beak waktu isya. Nepi ka ira nepi ka hatayat la awalu syamsi nepi ka eta panon poe bijil. Geus bijil ta panon poe henteu sampai sampurna. Bijil be panon poe berarti geus beak waktu subuh. Di dia naon aya bahkan aya nu ngaharamkeun aya ketika salatna salat mutlak. Ari salat anu boga sabab mah eta mah meunang. Seperti mana salat qada misalnya. Eta mah meunang. Bahkan sunnah salat isyraq, salat fajar disambung ku salat duha. Geus ieu mah ngajelaskeun masalah waktu salat. Wala qada'a alal kafiri wallahu a'lam bishawab.